Baiknya sholat duha ini dilaksanakannya kira-kira jam 9. Jadi waktu sholat duha itu dari terbitnya matahari ya, lebih 2 tumbak lalu sampai waktu istiwa, waktu masuk waktu duhur. Jadi waktu sholat duha teh timimiti biji panon poe leuwih seukuran satumbak katanya kurang langkung dugi ka lebetna waktu duhur. Jadi jam 11 sholat duha sah. Pokoknya macan lebat waktu duhur. Berarti masih ada waktu untuk sholat duha. Hanya yang afdolnya antara pukul 8. Sanggeusna maca Quran kira-kira pukul 8. Tuluy sholat duha 8 anu aula. Jadi rakaat sholat duha itu paling banyak, ulama mengatakan paling banyaknya 8 rakaat. Ada lagi yang mengatakan 12 rakaat. Itu paling banyaknya sholat duha. Silahkan mau yang mana, yang mau 12 silahkan, mau yang 8 silahkan. Yang biasa dirutinkan oleh guru kita 8 rakaat. Jadi jangan tertinggal sholat duha. Yang mana keutamaan daripada sholat duha? Kenapa sangat dianjurkan kita melaksanakan sholat duha ya? Summa ba'da salatil isyraq wa qiraatil Qur'an sholat duha raq'ataini arba'an aw sittan aw thamanian. Kemudian setelah sholat isyraq dan setelah membaca Al-Quran, sholat duha paling sedikit 2 rakaat, jangan tertinggal. Ya, paling sedikit sholat duha 2 rakaat atau 4 rakaat atau 6 rakaat atau 8 rakaat. Wa iya bahwa sholat duha 8 rakaat ya, aktsaruha adalah yang paling banyak dari sholat duha. Yang paling banyaknya sholat duha itu 8 rakaat. Wa afdaluha, dan yang paling utamanya itu 8 rakaat alal mu'tamad, menurut kaul mu'tamad yang kuat. Jadi ada kaul yang ghair mu'tamad itu 12 rakaat. Tapi kaul yang mu'tamad ada 8 rakaat, yaitu 8 rakaat. Wa waqtuha baina irtifa'i syamsi wal istiwa. Dan waktunya salat duha antara naiknya matahari dan istiwa, sampai waktu istiwa. Istiwa itu waktu lurusnya matahari dengan barang. Jadi tidak ada bayangan istiwa, lempeng. Yaitu waktu istiwa ya. Wa afdaluhu idza madha rubun nahar. Paling utamanya waktu sholat duha ya, apabila telah melewat seperempat siang ya, seperempat waktu siang. Kalau ini waktu siang dibagi 4, waktu siang dibagi dari jam 6 sampai jam 6 lagi dibagi 4. Nah itu berarti antara jam 9 ya, sebagaimana Buya mengatakan tadi kira-kira pukul 8. Itu waktu afdolnya untuk melaksanakan sholat duha. Atau waktu afdol, ada waktu afdol, ada waktu jawaz ya. Jadi waktu afdolnya melaksanakan sholat duha kira-kira jam 9 rubun nahar, telah melewati seperempat waktu siang. Kemudian apa daripada sholat duha? Apa keistimewaan daripada sholat duha? Sabda Nabi Muhammad SAW, sholatud duha tajlibur rizqa wa tanfil faqra. Sholatud duha, bahwa sholat duha tajlibu adalah menarik, itu sholat duha ar-rizqa akan rizki. Jadi orang yang rajin sholat duha ya akan dimudahkan datangnya rizki, mengundang, menarik, ditarik rizki teh sina datang ya, kunaon ku salat
Salat duha. Wa tanfil faqra, dan menghilangkan, ya, dan menghilangkan itu salat duha al faqra, akan kefakiran. Moal kokoro jelma nu daek salat duha. Ya salatnya yang benar, digawenan nu benar, ai digawe benar mah digaji. Ya mamikiran gaji we ai gawena teu bener. Salatna sing leres, nya dimimiti wuduna sing leres, salatna sing leres. Nah itu. Nanti akan mudah datangnya rizki dengan berkah salat duha. Ini jaminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ad-duha, salatud duha tajlibur rizqa. Salat duha menarik atas datangnya rizki. Jangan tertinggal salat duha meskipun hanya 2 rakaat. Tapi yang paling baiknya 8 rakaat. Dan menghilangkan akan kefakiran. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wala yuhafidhu ala salatid duha illa kullu awwabin." Dan tidaklah memelihara, menjaga kepada salat duha melainkan setiap orang yang sangat kembali kepada Allah. Orang yang sangat kembali kepada Allah, orang yang hatinya selalu mengingat Allah, orang yang hatinya selalu kembali kepada Allah, memohonkan ampunan kepada Allah, mereka senantiasa melaksanakan salat duha. Kemudian wa qalu alaihi salam, inna fil jannati baban yuqalu babud duha. Sesungguhnya di surga ada pintu yang disebut pintu duha. Jadi ada pintu namanya babud duha, pintu duha. Fa idza kana yaumul qiyamah nada munadin, maka apabila telah ada hari kiamat, maka memanggil yang memanggil. Ada pengumuman nanti di hari kiamat. Apa pengumumannya? Ainal ladzina kanu yusalluna salatad duha. Pengumuman. Mana orang-orang yang suka salat duha dahulu di dunia. Gitu. Di gerawan dah aya pengumuman jelma-jelma nu getol salat duha. Hadza babukum fadkhuluhu birahmatillah. Ini pintu kalian, pintu masuk kalian, maka masuklah kalian kepada ini pintu dengan berkah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Juga sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la faqra ma'ad duha. Tidak ada kefakiran serta salat duha. Artinya kalau orang betul salat duhanya, maka dihilangkan kefakirannya. Moal kokoro, moal balangsak, moal sangsara, jelma anu istiqomah dina salat duha. Itu ya, tongka kantun salat duha. Sanaos 2 rakaat, paling sedikit 2 rakaat. Ini jaminan pasti. Yang jamin siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian andai kata, ya saya ini rajin sholat duha, rajin, tapi kok segini rezeki teh seuseuh. Ada apa? Dorakana kudu eureun, ngawadona eureun, nyaritakeun kagorengan baturna eureun, ningali nu haramna eureun, da kakara. Dan nu jadi sabab seuseutna rezeki teh ta doraka. Ya, dorakana kudu lire. Sok eureunan dorakana. Dan nu jadi sabab kehalangan rezeki, seuseuh rezeki. Ya, rezeki urang jadi seuseuh gara-gara doraka. Kudu tobat ke Allah. Sok ayeuna diajar di mana ningali nu haram eureun. Diajar eureun ningali nu haram, diajar eureun ngomongkeun nu haram, diajar naon eureun ngadangukeun nu haram. Eureunnan rek irah eureunna. Sok eureunnan ti ayeuna. Ya, kenapa harus seperti itu? Karena dosa ini menghalangi atas datangnya rizki. Innar rajula la yuhramur rizqa bidzanbi yusibuhu. Sesungguhnya seorang dia akan terhalang rizkinya karena dosa yang ia lakukan. Kumaha ieu mah aya salat duha rajin ngomongkeun batur rajin meujeul we. Anger sangsara wae.
teu boga duit wae kuring teh usaha teu payu wae teu laku wae dagangna umpamana nya eta atuh da dorakana teu eureun sok eureunnan dorakana geurah nya ku eureunnan dorakana tuluy istiqomah dina salat duhana bari bener deui salatna insyaallah janji Rasul bakal terjadi ka urang amin. Salatul duha tajlibur rizqa wa tanfil faqra hayana hafal kalian salatul duha tajlibul rizqa salat duha itu menarik ditarik rezeki sudah datang ka manehna sudah datang ka urang lain urang nu narikna tapi salat duha nu narik oh rezeki sia datang ka si anu lu datang nya ditatangkeun rezekina ka urang dengan berkah apa salat duha ya salatul duha tajlibur rizqa wa tanfil faqra dan menghilangkan kefakiran ya kefakiran akan dihilangkan dengan berkah salat duha la faqra ma'ad duha wala ghina ma'az zina kata Rasulullah SAW la faqra ma'ad duha tidak ada kefakiran serta salat duha wala ghina ma'az zina tidak ada kekayaan serta zina jelma hayang beunghar gawena lacur moal beunghar pasti kokoro saumur-umuran waliyadzubillah min dzalik mudah-mudahan diraksa sadena ku Allah hartos jadi istiqomahkan salat duha ya salat duha boleh diberjamaahkan boleh silahkan ya tapi tidak sunnah salat duha tidak sunnah berjamaah artinya kalau mau sendiri-sendiri silahkan kenapa kok Buya suka berjamaah eta ya mah ngalatih we ngalatih supaya terbiasa jadi ku terbiasa mah jadi biasa jadi hampang itunya teu sawios bade nyalira mangga bade berjamaahkeun mangga nya salat duha teu sunat berjamaah beda jeung salat tarawih salat sunatnya salat Idul Fitri eta mah salat sunat berjamaah dilaksanakeun berjamaah sunat anapun salat duha mah teu sunat berjamaah hartosna bade nyalira mangga ya hartos yang penting dilaksanakan dengan benar